anza dina adkar dikir. Faslun ari eta dipasa adzikru ari dikir eta yakunu bisa bukti dikir teh kobi kalayan hate wa yakunu jeung aya oge bilisani kulisan wal afdalu jeung ari utama minutina dikir eta mah perkara kana nu aya di kobi kalayan hate wa lisan jeung lisan jami'an ana kabeh. Paini tasara lamun ngaringkeus ala adima kana salah saya dina eta lisan jeung hate babobu mangka eta dulu utama cuma layan bagi terus kemenang teu aya kupayan taningakeun adikro kana dikir bilisan kalayan lisan mangko jeung hate haupan karena sieun min ayyudonna yang tadi sangkaya sejama bibu yang dikir teh adia kana dia bayar dulu jeung dikir sejama bima kulisan jeung ate jamna sadayana wayak sudu jeung ngeja sejama bi kana dikir teh wajah Allah karena dat Allah subhanahu wa ta'ala. Wakar pada mana jenis ngelakan kami tentang hadis ane Hudayr rahimahullah tentang batasan terangan anna tarkal amal sanya ninggalkeun amal li ajlina karena sanya karena manusia karya undian. Jadi salajengna dina bab adkar ieu nyarioskeun intina masalah cara dikir teh aya nu kumaha ku hate aya nu tulisan ngan saya nama dihijikeun begitu urang nyebatkeun subhanallah teh tawa dikir-dikirnya sanesna diikuti ku hati ngan lamun ngaringkeus kana salah sajijina maka utamakan hate tibatan lisan naon sababna anu bakal diukur ku Allah subhanahu wa ta'ala adalah kedaulatan hatena. Terus laksana kitu tetap lisan oge punya fungsi bikin zikir serta dibarengan ku niat ikhlas ulah karena riya. Atawa boga seja yang ninggalkeun eta dikir kulisan teh karena sieun hayang kapuji eta ge sarua ria. Di patokanana tarku amali ajlinas eta oge riaun kami. Ninggalkeun amal-amalan karena manusia teh eta teh sarua jeung sarua ria eta teh kasupkeun. Alin hayang saya mah ngaji Quran teh sieun disebutkeun getoa cenah ku batur. Tah eta teh jelema teh keur ria eta teh sarua.
Terus praktekna maca Quran hayang atanapi zikir atanapi nu sanesna hayang kapuji ku batur atawa motivasi yang lain karena Allah. Contohnya hayang juara lamun MTQ mah atau ada keinginan yang lain niatna teh. Nah eta hampa gitu. Tina nilai di hadapan Allah. Kemudian ketika orang tulisan namun tema dibukakan seorang manusia tina campur gaul jeung manusia dan kemudian menghilangkan karena sangkaan-sangkaan gorengnya, pasti bakal ngabukakeun karena lawang-lawang kebaikan. Jadi ketika orang boga amalia anu lillahi ta'ala secara lisan dan secara awal, nah itu memberikan syiar kepada orang lain. Ngan ari godaan jeung tantangan masa nanggeus eta oge. Contohna urang ibarat teh nuju getol. Pas keur getol aya nu nyarioskeun. Terus eureun urang teh kan tergoda gitu hakikatna. Beda jeung kagodana teh atanapi eureunna teh karena udur syar'i. Tah upami udur syar'i mah tetap mendapatkan nilai. Contohna urang getol dikir atanapi gaduh ritual dikir. Gaduh waktos kangge berzikir ka Allah Subhanahu wa taala. Ibaratna teh teu damang aya 10 poe. Teu damangna teh. Nah cek dina hadis eta nu 10 poe teh karena geus biasa eta sejama rutinitas tetep bakal diganjar ku malaikat teh. Margi kapisahna sanes udurna udur syar'i. Disebutkeun teh kumargi sekali deui urusan kebaikan itu moal eureun tina tantangan jeung rintangan. Pamiti payun didugikeun setiap aya caang pasti aya gelap, lamun aya sinar maka aya kalangkang gitu. Poekna bumi ayeuna teh hakikatna mah kulantaran kalangkang. Kahalangan ku gunung, kahalangan ku buludna panan, ku buludna bumi. Dari beh Arab mah ayeuna teh mesti keneh asar sore nya. Di sebelah barat mah katingali keneh panan poe teh caang keneh. Tak de ane dikir de ane teh nya ayatna teh tulijul laila fil nahar wa tulijun nahar fil lail. Teh ngemutan ka urang sadaya. Warwaina jeung nyarioskeun kami di Sahih Bukhari wa Muslim an Aisyah radhiyallahu anha qolat Nujilat diturunkeun ana di ayat wala tajhar bi sholatika wala tukhafit biha. Jeung ulah tarik teuing kalayan salat anjeun jeung ulah laun teuing. Kamaksana dina salat du'a ieu. Wakana baina dalika qawam. Tapi antara tetarik teuing jeung teu laun teuing.
Tapi upami rukun-rukun di lisan mah kada diucapkeun. Contohna Fatihah kada diucapkeun. Itu biasa dina. Pasuna ya tujuh pasa ilam anna padilata dzikri. Danyana padilah dzikir teh seueur ghairumun hasiratin. Kekaringkes seueur pisan tasbih wa tahlil dina tasbih nyata subhanallah wa tahlil nyata la ilaha illallah wa tahmid alhamdulillah wa takbir jeung takbir nyata Allahu akbar. Bal kullu amilin baiklah setiap aktivitas seperti amal lillahi anu amal lillahi karena Allah Ta'ala bitaatin kalayan taat bahwa eta sejama teh eta dakirun keur inget lillahi ta'ala ka Gusti Allah. Wa qala at-rahimahullah majalisul dzikri ari majelis zikir teh iya majalisul halal wal haram. Nyata majelis halal jeung haram kayak batas kari kumaha anjeun deui wa tabiu jeung ngajual wa tusoli salat anjeun wa tabumu jeung puasa anjeun wa tangkul nikah anjeun wa tajib penolak anjeun wa tahiji haji anjeun wa asbaha ada jeung salian teh. Nah poin sabala salajengna sebelum musannif nyarioskeun tentang bentunan bacaan-bacaan dzikir ya perlu kauninga oge tentang kaunggulan jeung nilai-nilai dzikir. Jadi ratusan hadis nyarioskeun kumaha padilahna tasbih. Contoh dina Bulughul Maram di akhir aya kalimatani khafifatan inda lisan wa habibatani inda rahman sakilatani inda mizan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Dua kalimat nu gampil dina lisana enteng diucapkeunana tapi berat dina timbangan tah nyata subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Nah gitu ya. Jadi muatan bahasa lisan teh ketika diwujudkan dalam sebuah benda itu cukup banyak. Tapi ketika diucapkan mah ngan sakedeung jeung saeutik gitu. Cara minum kopi. Satu, tuangkan kopinya dan gulanya. Dua, kucurkan cair panasnya. Kemudian kocek ke kiri upami kopi unggul, kocek ke kanan upami susu unggul. Upami gula kopi kiri di kanan namun kopi susu contohnya tak eta kan ke 5 menit aja nah bacakeun terus diwujudkeun tak proses minum kopi teh tah tadina ibaratna teh maca mengukur semenit direalisasikan mah mungkin bisa kali 15 menit tergantung
di mana eta bahan-bahan aya. Pas neang kopi kana lomari ternyata saya kopi nate. Atuh kudu meuli heula. Nah berarti kan geus namahan deui waktu. Ternyata caina ge teu aya deui. Namahan deui waktu ketika direalisasikan. Nah artinya padilah-padilah dikir anu dicarioskeun teh bisa karasa ketika dirieukeun jaga di yaumul jaza wa hisab dina media ruhiyah. Babari diucapkeun nah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim kan babari. Tapi jaga di yaumul jaza wa hisab mah bisa ngawujud eta kalimat teh jadi pangbuberat dina mizan dina timbangan. La ilaha illallah teh bisa ngeureunkeun kiamat. Kalimah la ilaha illallah. Karena aya keterangan hadis menjelaskeun yen moal terjadi kiamat selama aya jalma nu ngomong la ilaha illallah. Nah berarti ucapan la ilaha illallah teh aya hubunganna jeung eksistensi alam semesta ieu ceuk hadis eta. Nah berarti tina omongan urang teh aya beberapa transformasi perubahan format. Di dunia oge ku Allah geus ditembongkeun. Ya. Contoh urang nyieun voice command perintah suara. Pan eta teh hakikatna teh contohna cek urang teh open. Tahu kecap open teh dirubah jadi gelombang ku mesin. Kemudian jigana tombol muka. Atau orang nge-search di Google ku ngomong berapa luas Indonesia contohnya. Maka si Google bakal ngajawab ima ku ngomong ima ku tulisan. Tak kecap berapa eta teh dirobah formatna jadi gelombang. Direkam. Sami ka urang oge kitu. Abdi nyarios dina damet ayeuna teh jadi gelombang nu dirambatkeun ku udara. Nepi kana selaput gendang para ibu para bapak sadayana. Kemudian dihubungkeun jeung saraf sehingga omongan simkuring teh diakurkeun jeung kata-kata anu aya dina paye otak para ibu sadayana, para bapak. Sehingga upami simkuring nyarios jami teh engke teh dihubungkeun dina otak para bapak sadayana teh jami oge sami. Ayeuna mengerti dengan kecepatan lebih dari kecepatan suara. Prosesna teh. Nah gitu. Jadi salah nama sesuatu yang ilmiah. Fadilah dikir. Anu salajengna ria di lapangan dikir teh kasimpulan nama cenah setiap amal nu ngalakukeunana karena Allah
itu adalah hakikat zikir. Maka seperti Syekh Ato, salah satu tabi'in, pengikut sahabat, generasi katilu sahabat Rasul atau generasi kahiji di sahabat, ari majlis zikir teh eta majlis halal jeung haram. Jadi lamun urang nyarioskeun halal jeung haram atawa bisa ngabedakeun mana halal jeung haram kemudian diambil halal dijauhan haram, tah urang teh keur zikir, keur inget. Urang teh kabita ieu ku duit teh, tapi ieu duit teh nu batur. Atau urang kabita ieu ku bubuahan teh, tapi bubuahan ieu teh nu batur. Mun hayang ngalama kudu meuli atawa menta akadna. Nah, ketika urang ngretek dina hate erek ngalah kemudian ketulus atawa sama sekali sadar bahwa ieu buah teh contohna teh nu batur dan urang tidak melaksanakan ngalanakan eta buah, tak urang teh keur pikir teh keur inget kana halal jeung haram. Ari rumus zikir, rumus inget teh tantuna aya lawan. Mun tadi nyarek anu haram, haram dileungeun teu meunang dilaksanakeun, aya anu nitah haram dilaksanakeun. Supporterna teu nu ngadukungna kana eta haram dilaksanakeun, bisa kepentingan, bisa kebutuhan, bisa rasa komokaha, syahwat, nafsu dan sebagainya. Jelema lamun digaji 25 juta sabulan, 25 juta artinya 10 juta sabulan ya geus meujeur. Tapi nah makin gede gaji, cenderung makin ingin korupsi. Nah karena nu dieu teh nu tadina inget yen eta teh haram dipangaruhan ku kahayang, ku kapentingan, ku keinginan, ku syahwat, sehingga eta jelema geus teu ingeteun deui ka Allah. Maka dina hadis la yazni zani illa wa huwa kafirun wa la yasruqu sariq illa wa huwa kafirun. Teu aya jelema anu jinah kemudian melaksanakan jinah, tukang jinah melaksanakan jinah, kecuali eta ketika jinahna eta si jalma teh sabenerna mah keur kufur. Dalamun keur iman mah moal mangadaikeun jinah. Teu maling si bangsat ketika maling eta kecuali eta si jelema teh keur kufur. Dalamun keur iman mah mangadaikeun maling. Nah kitu. Jadi orang mampu menjaga halal jeung haram. Eta teh hakikatna keur dikir ieu tina dikir nu tadi. Nyata kening saur Rasulullah di mana orang karek borojo ka dunya teh keras diadana. Pan eta teh setan teh geus manto. Petugas di setan teh disebutna teh Ummus Sibyan dina hadis. Jadi komandan setan nu menangani orok gitu. Nah
Nah cek hadina hadis sing saja manu ngadanan di katuhunan di komatan di kencana lam tadurru ummus sibyan. Dengan perjanjian nasi setan dek ngabelotkeun anak Adam tapi orokena teh si anco-anco. Dengan harapan begitu lahir teh kasih jelema nu lahir teh jadi baladna ka hareupeuna. Nah artinya teh mimiti lahir di kantos kitu. Jadi ruh ini di dunia ieu teh lain media, lain tempat. Tak diwadahan ku Allah ku cangkang eta jasad fisik. Nek kasih mutan. Di waktu aya nu 70 tahun, aya nu 50 tahun. Kayak dipisahkeun deui dina maut. Nah, anu beberapa ketap teh, anu beberapa saat teh jadi ujian. Jadi perjalanan panjangna mah yang di dieu. Di alam arwah, di alam kubur ka ditu gitu. Perjalanan panjangna. Di dunia mah hanya persinggahan. Tapi menentukan da ujian. Jika orang sekolah kenapa UTS UAS menari sekolahnya mah 365 poe sokot meureun ku libur minggu 52 minggu wan ari ujianna mangan saminggu ngan 7 poe ngan 6 poe kadang-kadang ujian nasional mangan 3 poe ujianna mah tina 360 poe. Nah gambarannya seperti itu. Tapi itu menentukan naik kelas genteuna. Tawa lulus genteuna lamun ujian kelas genep. Kedua, realisasi dikir teh dina muamalah nastari wa nabi. Kumaha anjeun ngajual, kumaha anjeun meuli. Jadi seorang penjual anu senantiasa berzikir ke Allah ngabohong. Berat kenapa ya baju 70.000 cenah jang. Tupat cenah 70.000 we ujang cenah teu ada cenah nawar teh. Jadi cenah ge cenah jang 50.000. Padahal 15.000 jadi cenah teh. Beli apa cenah 15.000 teh teh itu teh. Si ujang demi Allah cenah jah. Nah maka sumpah. Jadi bisa beberapa kali tah. Tas cepena hadis lamun sakali ngabohong bakal tuluy ngabohong. Mapai. Di mana cenah geus 2 poe teh balik. Gitu. Biasa cenah mah tos rapat. Padahal beger cenah teh. Rapat naon cenah? Tah, kan nanya deui. Tara nyebutkeun rapatna wae geus ngabohong. Kemudian ke ditambahan deui rapat berikutna, rapat anu geus ngabohong deui bakal tuluy teh teh. Da cerita rapatna teh mimiti judulna ge fiktif. Engke teh bakal kaulang deui di ditu teh geus genep poe ka ditu teh. Ai basa rapat eta harita papenat teh jeung si anu. Henteu. Genep poe berikutna bakal ngabohong deui eta si jalma sabab judul mimitina tadi bohonganna nu dimimitian nu ngabohong. Tah gitu. Ngajual, meuli sami. Nah ketika menyadari itu maka ada si jelema berzikir. Maka dina sahriahan kamari kedaulatan jeung kebulatan hati itu harus senantiasa dijaga. Sabab eta kuncina. Lamun hiji perkara jeung sajabana jadi titik hideung dina diri, maka titik itulah yang akan membesar dan kemudian menjadi sebuah kemaksiatan.
ieu teh mik teh paragi ngabeungan soanten ngabantos kepada soanten ka kuping anu jauh. Namun ieu mik yang maca bismillah, sholawat, ngaos sareng sajadina, maka ia akan menjadi penerang kepada dirinya jeung kepada yang lain. Tapi lamun mik ieu contohna teh nyariosna dipake ngagibah, atanapi mik ieu dipake nyarekan batur nu tutua terus, atanapi dipake provokasi ngadu-ngadu batur namimah, maka eta mik jadi titik hideung dina diri dina hate. Nah seperti itu. Nah sementara kehidupan orang sapopoe seuseurna teh kan di lapangan, mun tukang dagang seuseurna di pasar, atanapi mun tukang keliling meureun ngilingi lembur. Mun tukang tani ka seuseurana kan di kebon jeung di sawah. Para pekerja, para buruh di pabrik, para PNS meureun di kantor. Hari sholat kita dia ngan sakedeung ber 10 meniteun jeung wudu jeung naon teh contohna. Nah maka saur musonib teh jelas, jangan lupa dalam poin-poin tadi tetap mengingat zikir. Waktu sholi praktek sholat, terus buku sholat mana daya bacaan ngan sok sanajan teu macana naon oge contohna teh lamun teh mah dina pasunatan madaya ruku teu maca subhana rabbiyal azim, tarukuna itu sendiri jadi kasupkeun zikir. Jadi atuh lamun kitu mah bil qalbi bil lisan bil ahwal, tetapi bil af'al. Jadi disebutkan zikir teh ku lisan, ku hate jeung ku pagawean. Rasul bergerak di Mekah 17 tahun jeung di Madinah 10 tahun teh eta teh tarieu tina inget ka Allah. Jadi wujud zikir, wujud inget gitu. Salahuddin Al-Ayyubi maca dari sejarah Rasul berjanji bahwa teh wujud inget ngalawan penyerangan Nasrani. Nah perang salib hari itu. Terus dina peperangan dari mulai perang Badar, perang Uhud dan sebagainya, leumpangna para sahabat, contohna ka Uhud kan 5 harian teh. Jadi Uhud teh 10 hari. Hari pasukan teh kan 1000, kabayang kalau mun 1000 beurang ngabring di gurun pasir. Tah sarana teh peuting mapah beurang kulem. Nah, tapi carioskeun dina hadis-hadis di perjalanan itu senantiasa malam. Tah siang karulem. Tah geus di tempat engke contohna di Uhud teh anu tadi nyeun kemah. Tah semua yang dilakukan itu 5 hari perjalanan dari Madinah ke Uhud itu adalah ngabuktoskeun zikir, mengingat Allah. Komo anu seueur manus sabulan berangkat, sabulan uih ban aya contohna perang Tabuk. Nikah sami nikah oge. Jadi nikah make syariat Allah teh urang teu inget ka Allah. Senajan sakumaha bogo ka awewe teu ujug-ujug melakukan takrobus zina. Komo zina memang ngadeuketan zina wae teh.
Naon sababna eta keur inget ka Allah. Lamun terjebak kana dosa gede contohna perzinahan teh eta mah lain keur poho hungkul bahkan cek sadege cek dina hadis keur kufur eta teh. Numawi aya kifarat. Aya bentuk sanksi hukum mun dosa gede. Artinya seluruh aktivitas munakahat di keluarga atanapi muamalah jeung sosial masyarakat atanapi bernegara eta teh sebagai wujud zikir inget emut ka Allah. Salah satu standar emut ka Allah itu yaitu Al-Qur'an. Maka zikir numpang utama teh maca Qur'an. Naon sababna? Sabab maca surat ya Allah. Satu-satunya peninggalan yang ditinggalkan ku Allah melalui Rasulna adalah Al-Qur'an. Numawi aya bonus kana Al-Qur'an mah dek kaharti dek kaharti tetep diganja. Lalu cari sana. Nah itu macana. Kemudian ngarieuteuna cek tadi tong barokah Al-Qur'an 30 juz. Lalakon tadi nyung kopi wae nu dina maca mah ukur samenit dipraktekeun mah eta nyung kopi mungkin bisa 15 menit lamun bahanna geus araya. Dareukeut ya bisa 1 tahun 2 tahun lamun memang hese mah bahan. Contohna kopina teh kudu melak heula. Tawa ngagaringkeun heula. Pandila proses. Nah itu contohnya. Nah kumargi kitu perintah-perintah zikir dina Al-Qur'an cukup banyak. Baik ketika di lisan, ucapan-ucapan yang diajarkan ke Rasulullah baik berupa doa atau zikir. Atau bil qalbi ku hate supaya menghilangkan tadi titik-titik hitam di hati nu bakal ngagedean. Jadi berdaulat hanya untuk Allah, untuk mengingat Allah. Ningali benda atau barang teh hanya sudut pandang dari Allah. Benci dan cinta pun hanya atas nama Allah. Terus bila apa? Nyata kupagawean realisasikeun tina ingat eta. Sehingga jadi produktif dina kehidupan. Faslun qala Allah ta'ala inna muslimina muslimat wa dakirin Allah ta'ala wa ta'ala